Alhamdulillahilladzi an'am alaina ni'matil iman wal islam asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para hadirin ikhwati iman rahimani wa rahimakumullah, ngareng seken hanca urang sadena patulapat tadi sarang bab kasratu turuqil khair, sirna jalan-jalan kasayan. Insyaallah akan dilajengkeun kana bab al-iqtisad fil ibadah. Sapados urang sadayana nalika ngalakukeun kasayan teh dilakukeun kaayaan sinagar tengah. Ulah leuwih teuing nu kaituna bakal gampang bosen. Ulah kurang teuing nu kaituna nembongkeun teu aya perhatian. Nah, jadi kedah at-tawasud ya, sinegar tengah. Ayat seberapa hadis patulah patari sarang turukul khair ya. Hadisnya sesama kemari secara umum perantos didugikan terkait sarang keutamaan sodakoh tanafi infak ya. Wafi riwayatin lahuma, tuh masih dina riwayat anjena duaan maksudna Bukhari Muslim anhu ti anjena ya, nyata ti sahabat Adi bin Hatim. Kola anjena sesauran Adi bin Hatim, kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu ngadawu, ma minkum te aya diantara aranjen min ahadin ti saurang bae oge di sahwa jamananya, setiap jama illa kajaba sayukallimuhu, eta jamate bakal diajak nyarita rebuhu ku pangeranana. Jadi engke nu ngahisab anu ngainterogasi lain malaikatnya kan, malaikat petugas-petugasnya, tapi langsung ku Allah. Timul patarosan kumaha teu lilah meureun hisab teh nya, kaning jelema teh ti Nabi Adam dugi ka akhir zaman triliunan meureunnya, lain miliaran deui bari saurang lila atunya. Atakna Quran kan innallaha sariul hisab. Saestuna Allah teh anu gancang ngitungna ngahisabna. Diulah digambarkeun siga dunya nya. Siga urang rek daftar ngadamal naonnya KTP KK kan sok tawarek ngalamar pada melan sok di interviewnya saurang-saurang, ada mal paspor saurang-saurang kan. Udah siga kitu lila ngantri ngantainya. Nah, tapi innallaha sari'ul hisab. Saestuna Allah anu gancang ngahisabna. Anu jelas memang tiap jami bakal diajak nyarita ku Allah. Laisa nu teu aya bainahu diantara dirina, diantara Allah, wa bainahu sareng diantara Allah, antara dirina sareng Allah teh turjuman atau terjuman, penterjemah. Jadi teu siga urang nya nalika bertemu kepala negara, utusan ti negara, bertemu jeung negara lain kan biasa aya penterjemah. Nah, karena teu paham. Jadi biasa pamé penterjemah mah kan aya penterjemah mah biasa na. Maksud di anu nyarita teh kan bisa dirubah. Ya mah langsung ka Allah Subhanahu wa taala. Bahasa naon? Itu bahasa Arab beureunnya. Ke bahasa Sunda. Ya, bahasa Arab. Paham wae insyaallah tiasa. Bahasa Arab. Jadi langsung, jadi nandakeun langsung kayak penterjemah. Karena pami penterjemah kan bisa ngarobah makna oge kalimat anu didugikeun kunu nyari. Jadi nuduhkan memang langsung Allah Subhanahu wa taala nunga hisab setiap jalma pangintanya. Payan duru terus manehna ningali aimana minhum kabelah katuhuna. Ningali ka katuhu ngaleret ka katuhu. Palayaro maka manehna teu ningali illa kajaba maqaddama amal geus dipigawe. Tingali aduh gitu. Katuhunya ya. Sadayana amal-amalna katingali ya, naon pernah dilakukeun ya.
boka dorak tangan, boka kasayang. Ini masih gak nama contoh nu goreng ini ngalih kakatu dosa maksiat kesyirikan atau perbuatan bid'ah. Wayan duru nyakitu deh ngalih ash amate kabulah kencak nyinhuti dirina ningali kabulah kencak falayaro maka teningali illa maqaddama kajaba amal mesti pigawe. Wayan duru terus manena ningali baina yadaihi kahareupeunana falayaro maka manena teningali illa naro kajaba naraka. Jadi amala goreng kakatuhu goreng kenca. Jadi maksudnya mah gambaran ti aya setik oge amal anu hade kan arah mah duanya kenca katuhunya aina ningali ka hareup nu aya annar sene neraka tilqa aya di hareupeun wajihi wajahna pas ningali ka hareup neraka berarti picilaka. Takkan yang lewat musanisma bersami sarang mana ya? Jadi sancan ngalengkate bakal ditanyanya. Tino seberapa perkaranya? Tino umurna? Tino hartana? Ya, itu ditanya. Dari segala ditaruh Allah subhanahu wa ta'ala. Tafat takunar maka sok periksa kuaranjen sene neraka. So ngawartosan. Jaga kuanjen seuneu neraka walau sok sanajan bisiki kusabeulah tamrotin korma di kusodako sok sanajan nilaina sabeulah korma. Jadi maksudna sok sanajan sodako nilaina teu pira saeutik eta bisa nyalametkeun tinu seuneu neraka. Jadi kautamaan sodako infak nya iman nandakeun mubalago kitunya. Lain hartina sodakoh kudu leutik. Maksudnya lamun eueuh kajaba leutik sok teu sawios. Ari aya gede mah nya nu gede we kan. Jadi sodakoh anu nilaina teu pira kurang dianggap sabeulah korma eta teh bakal jadi panghalang tinu seuneu. Mun teu boga kumaha ditakdirkeun keun eueuh tersusah terbalangsa tapi hayang salamat di nusene paman lam yajid maka sahajaman uteh boga temanggihan kaitu kadil neangan sabelah korma kegewe tuangan leheten pabi kalimatin maka ku kecap ku kalimat toibatin yang baik nuhade ya berbuatlah berkatalah perkataan yang baik. Mun bisa mere, teu bisa mere, sok atuh ucapkeun kalimat-kalimat nu hade. Duh hapunten, teu tiasa mapari. Ya kitu. Ya ulama mere henteu nyarekan. Gawe tengan menta we jeung cik atuh tah. Mere henteu bari nyarekan. Itu ngaboleh. Ketika orang teu bisa mere, pabi kalimatin thayyibah. Maka ku kalimat anu saya terjemahna lepatnya dan siapa yang tidak maka yang tidak ya. Dan oleh sebab itu jagalah api neraka walaupun dengan separuh biji kurma dan siapa yang tidak mendapatkannya maka berkatalah yang jadi sodako yang pokok dengan harta ketika tidak dengan harta dengan ucapan dan ucapannya sodako memberi ketenangan, memberi ketentraman, merubah pola pikir itu ucapannya. Ayahku harta, ketika ayahku harta, ku kalimat-kalimat. Anjama geun warek menta, hari di jawabna aku kalimat-kalimat baik, maka memaklumi, memahami, kainan teu. Tayo pangintan ikhwan fiddin rahimakumullah kaitan sarang kautamaan sepados ya urang jadi pribadi anu berehanya tukang mere mawe gampang barang berehanya.
sanajan fitrah manusia mah hayang dibere, fitrahna mah kan hayang dibere. Ya. Padahal bisu anjuran mah kumaha carana sangkan bisa mere. Ya. Ulah hayang dibere bae, mun hayang diberenya iraha kahadeana keur urang. Ya, pahalana di mana pangintanya? Tak Nabi alaihi salatu wasalam kan duwi ka ngadugikeun sok decang ti ayeuna murek barang bere. Sancan datang di zaman engke moal aya narima anu moal moal aya anu narima kana anu dibikeun ku urang sadayana nya. Nah, jadi ieu dalilna jadi sedekah. Jadi agama secara tidak langsung kan keur urang manfaat di akhirat selamat kerjaman di dunia ge manfaatnya. Amatak Allah selalu dina kehidupan di mana baik akan ada orang miskin, susah. Sok kamu jama bareng harta bengke di akhir zaman kan kejadian kan di zaman Nabi Isa. Enggak ada orang miskin. Kan orang tidak bisa berbuat sedekah. Tak kudu atoh nyamun miskin negara teh. Ada kesempatan ke orang-orang yang mampu untuk bersedekah. Tapi pangitan kesempatan kalau orang kan orang alhamdulillahnya barang naon baik itu pasti manfaat. Termanfaat di kota bikin ke orang lembur, manfaat luar biasanya. Aita ikhwan fiddin nu imani wa rahimakumullah kaitan sareng sedekah. Jadi sedekah teh seueur manfaatna paling utama eta bisa ngajaga, ngarisa, ngajaring diri urang tinu seuneuna seuneu neraka nya. Jadi akhirna amalan amal nu bisa nyelametkeun urang tinu adab Allah teh nah, di antawisna sedekah. Kasayan ka papada jal jal masuk sana aja nilainya sakali ya. Nah, jadi cek urang leutik teh nya mungkin cek nu dibere mah ageung. Tak Allah tidak menilai hiji jalma teh ku jumlah. Teh jumlah mah relatif. Ya, cek anu aya mah meureun 100.000 teh boga duit 1 juta, sedekah 100.000 kecil. 10% kan. Jalma boga duit 10.000, sedekah 1.000. 10% ya. Itu sama kan nu hiji mah 100.000 nu hiji mah 10.000 gitu. Kan nilainya bedanya jumlahnya tapi nilai di sisi Allah sama gitu ya. Atau mungkin aya boga jalma boga duit kan 10.000 10.000na disedekahkeun 2.000 sabaraha 20% gitu. Jadi kan bisa lebih besar. Mata kami mengukur infak itu ukurana ulah orang tidak mampu. Orang sok kayanya, aduh, bok, saya tahu mau gedenya sekali merete gitu, kaya merete 1 juta biasa gedenya. Padahal kan ukurannya bukan orang lain gitu. Mungkin orang lain merete 100.000, yang 200.000, nuyo merete 1 juta asa gedenya. Kalau ukurannya itu bukan yang kecil, tapi harta yang dia miliki. Kalau dia punya harta 1 miliar, maka sedekah 1 juta itu kurang kene. Kurang boga 1 miliar. Mere ka impak bangunan 1 juta leutik teteh. Gede kene nu miskin boga harta 10 juta sedekah keur bangunan 1 juta itu 10%. Jadi lamun orang kaya boga 1 miliar mere 10 juta teh berarti 1% saudara. 0. Nah, harusnya malu gitu nya. Jadi ulah ngabandingkeunana anu nu lain. Jadi kan sok merasa gitu orang teh oh pas panggedena infak teh. Ya ngabandingkeuna kana leutik. Harusnya membandingkan harta yang dia miliki. Mun hartana 1 miliar minimal kan 10% itu 100 juta gitu ya. Jadi sakapeung besar kene orang-orang miskin dalam bersedekah teh. Ya dengan nilai yang sama nya. Eta ikhwan fiddin matak sabaqo dirhamun mi'ata dirham. Kadang satu dirham itu bisa mengalahkan 100 dirham. Jadi orang sedekah 1.000 bisa ngalahkeun 100.000.
Kenapa? Karena dia punya 2.000. Urang boga duit 2.000, di sodako itu 1.000. Seberapa persen? 50%. Si ama punya uang 1.000.000, di sodako itu 100. 10%. Oh, ya. Jadi sabako dirhamun miata dirham. Maka kalau engke menilai teh bukan dengan jumlah kuantitas, ya. Bukan ya, bukan kualitas menurut urang, ya. Tapi sesuai sarang kapasitas kemampuan orang sarerea panitanya. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah, adi antawis amal nu paling utama dina pandangan Allah Subhanahu wa taala naon? Hamdalah. Maca alhamdulillah. Alhamdulillah teh memuji Allah. Hamdalah siga basmalah. Maca bismillah, hamdalah, alhamdulillah gitu kan. Jadi membaca alhamdulillah. Alhamdulillah teh segala puji kagungan Allahnya, terutama nalika kenging nikmatnya. Berarti segala puji kagungan Allah berarti pujian malah kagungan urang gitu. Nah, jadi milik Allah Subhanahu wa taala. Allah senang ya ka jama-jama anu muji kamantenna, terutama nalika anjeunna kenging nikmat. Sebab kumaha dina hadis ieu. Ananasin katampiti Anas radhiyallahu an, mugi Allah mikarido ka anjeunna, qala sasauran, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ngadau, innallaha saesuna Allah la yardo, bener-bener ngerasa rido. Allah rido, rido teh kan gambaran senang, maparin pahala, mere rahmat. Anil abdi ka hiji hamba an yakula manehna dahar al aklata hiji daharin. Jadi Allah ngerasa puas, ngerasa ridho, lamun ayah hiji jama nalika barang tuan, naon wae al akhlas, payah madahu terus manehna muji, hu, ya, ka Allah alaiha ku sabab eta tuannya. Jadi urang tos tua, rengse maos, alhamdulillah, segala puji kagungan Allah. Au yasroba atawa manehna nginum syarbata satu tegukan, satu minuman. Aleut nya tos nginum naon we nya tamanya payah madahu terus manehna muji ka Allah alaiha ku sabab eta minuman nya. Nah, jadi Allah ridho. Jadi maksudna ieu anjuran urang maca tahmid memuji Allah nalika urang barang tua atawa sabada barang osok tara can terama can alhamdulillah urang. Sebenarnya bismillah terus alhamdulillah ngaroko sok alhamdulillah kan pan makruh cenah usah tekrur pake doa cenah makruh ieu mah tak kuna mah kan dari kangannya alhamdulillah pan makruh cenah ieu mah tekrur ngadoa anu makruh mah. Nah, jadi kenaon nalika urang barang tuang barang leut kedah maos alhamdulillah ya. Karena ya nalika urang tuang kan saha anu maparin kan tuangan itu rata-rata dari tumbuhannya anu numbuhkeun ya. Nu ngabuahkeun nu jadi ngaamiskeun ngahaseumkeun ngesedkeun eta ya kan Allah nya buah-buahan nepi ka amis warnana nya. Cau kan nepi ka amis gitu kan. Ngasake itu Allah Subhanahu wa taala. Tika dileueut ku urang dituang ku urang kan itu nepi ka urang boga rasa nya nepi ka nikmat amisnya. Tenang kan? Agak leser ka dia nya. Kan eta Allah Subhanahu wa taala. Sok lamun ku Allah teh rasana dileungitkeun teras mulut urang lambai urang teh tiasa lebet. Nu teu dama makan nu ngalangkungan selang gitu nya. Atau setiasa lebat makan, tiasa lewat impusan, pamimpusan telebat, tiasa cik nalika jama diimpus si kuantidin ya. Karena itu barang tuang, itu barang gue, tawas itu. Ketika makanan itu ngalangkungan ilat urang, lambai urang, tawas itu. Pusana jalan mungkin secara fisik mah kuat ya, memberi kalori tenaga kan, nu diimpus ya udah, ai fisik nama jag-jag gitu bisa ngobrol, tapi kan tengah rawas kan nikmatnya Tuhan terus deh.
Walaupun nikmatnya kan hanya berapa detiknya, beberapa menit di tenggorokan, tapi dah ngena itu teh. Dan nikmat manusia etik. Ngajus nang. Nyana sagawe tuangeunnya leuteun kan nikmat manusia kedik di dia lewat mulut. Terus ngalangkung kan sama. Eta nu nikmat teh. Nah, ini terasa ketika makanan itu tidak melalui mulut. Soger. Entong-entong daeunya. Tuh kamari ke pandeminya COVID kan hilang rah. Hirang ambe. Jadi penciuman teh wah. Eta kan Allah anu nakdirkeunana. Coba lamun kalau teh disaruakeun rasa tehnya pahit kabeh kan. Ketika orang sedang sakitnya bawa masuk angin atau naon kan pararait. Ngamisnya jadi pahit beuheur. Ngambeunya ketika ibu istri biasa malamun ke hamil ngidam kan aya anu bau eta teh. Salakina teh bararauan gitu, diusir-usir gitu. Tanu parah mah justru nu hamilna istri nu ngidamna salakina. Dan itu ada. Jadi nu utah anu ngambe bau itu salakina padahal mah hamil mah istri nanya itu sambil. Mata Nabi tiap hari ngadoa. Jadi Nabi tiap pagi itu selalu berdoa. Allahumma la taqilni ala nafsi tarfatain. Ya Allah, poma ulah dipasrahkeun ka disim abdi, pikeun ngurus awak abdi sok sanajan sakit ceuk. Itu doa Nabi. La ilaha illa anta Allahumma la taqilni ala nafsi tarfatain wa aslih li sya'ni kullah jeung bereskeun ya Allah sagala urusan abdi sadayana. Permudahan. Jadi Rasulullah ngadua ka Allah tiap pagi teh, tiap enjing-enjing teh supaya teh dipaparin tugasnya pikeun ngurus awak sok sanajan ngiceup. Sok lamun ngiceup dibikeun ka urang. Asa can ngiceup ya kieu. Siga peureum man peureum jol. Kita nya mun tunuh jol. Peureum. Coba lamun peureum teh ya asa rek tunuh can ditutupan tuh barudak sarare. Tutupan kurang. Itu pas hudang cenah, wang hudangkeun budakna. Can dibuka, bukakeun. Capeknya. Nah, jadi wah berat banyak. Tamata ketika orang makan minumnya ucapkan alhamdulillah segala puji kagungan Allahnya nunumbuhkeun anak nengah gampangkeun rizkinanya terus nepika terus jadi takdir urangan itu karena serjaman tuangan deuteun anak ayah tapi teu ditakdirkeun tiasa barang tua karena sibuk teh ya atau karena teu damang teh aya deui jalma teh kitu nya ya tuangan leuteunana eta aya imahnya sehat tapi keur barang tuana teu aya unik nya kehidupan teh nya aya nu seueur tuangan teu tiasa katuang aya anu gampang barang tuang tapi bahan kerenuangna nah, jadi kadang seperti itu hiji waktu mah di jama ayu teh sagala tuangan teh kumalaya gampang tapi gering ya da boga penyakit A penyakit B sagala ulah bisi kolesterol bisi diabetes karena gula dan sebagainya dahar teh kudu sangu isu sangu poe sangu kamari padahal berasna nasina jadi sebalik mah sehat wal afiat sagala ge beres moal panyakit gitu. Tapi keur dahareunana jadi kan gitu nya kehidupan mah nya seperti itu faktanya kan matak di dia pangintahannya urang sedena ya kedah memuji Allah nalika ngaleges samanya matak Ibnu Samak kantos menasihati Harun Ar-Rasyid. Ya Harun Ar-Rasyid ya Khalifah Amirul Mukminin. Eta gelas anu aya cahaya anu badi leueut ku anjeun cenah nya. Lamun ditakdirkeun anjeun teu meunang
cai sagelas kajaba kudu ngahilian ku satengah kakawasan anjeun karena Harun al-Rasyid itu kan kaitung khalifah anu banyak penaklukan. Jadi penyebaran Islam luar biasa itu kan. Sanggem cenata ditukerkeun jang satengah kakawasan. Mikir eta khalifah teh daripada maot beurenya. Oh ya siap atuh bae lah saya siap lamun teu manggihan deui cai kajaba ieu ya daya deui ieu mah nya harus ditukerkeun ku satengah kekuasaan siap. Dileueut tah geus dileueut teh ke cenah pertarosan hiji deui lamun eta cai nu dileueut ku anjeun teu bisa kaluar teu bisa kaham pangan kajaba kudu dituker ku satengah kekuasaan deui siap teh ngahuleung dewe ya. Ohnya siap atuh daripada maon daripada jeung jeureuhna kenaun boga kekuasaan ikhwan fillah lamun aya urang sakit teu sehat siap cenah. Oh itu atuh anak itu kekuasaan anjeun teh nya nilaina sarua jeung sagelas teu berharga ikhwan sok diamanya dibere sakit walaupun dia punya jabatan kedudukan di mana-mana ya tah kadang orang kitunya teu sadar kalau loban nananya gitu merasa senang merasa tenang tapi kan faktanya seperti itu ikhwan fillah seur hartana ditu di dieu tapi tidak terni pilana teu kaitung tanana hektaran asetna ti ditu jadi tapi asa atoh we gitu gambaran atanya padahal tidak pernah ternikmati teu kateang-kateang acan ya. Nah, di sueta kan dina poe kiamat bakal dipertanggungjawabkeun. Mun urang boga motor 5 nu dipake hiji, nu dihisap sabiji kabehanna. Boga mobil 20 nu dipake mah hiji. Nu dihisap kabehanna dihisap. Ya, atang daripada loba dihisap mending tah nu sesa teh naonkeun we atuh. Ya, pakapkeun atau sedekahkeun infakkeun. Maka gus ada ceng Allahu yarham itu mobilnya diwakafkan. Ya paham dia mah karena udah baru dages marapan itu ya sebaroga bunyi gaduh ya motor-motor mobil ayah atak diwakafkan mobil anu biasa kerda dakwahi ayah ini ya udah baru dages marapan ayah baru dages camapan mah kene kan keluarga ini semarapan mana orang itu terus saya sedekahkan wakaf wakafkan mun tadi wakafkan ke jadi penghisaban di nampaki ya mah rawahu muslim hadis riwayat imam tapi pangitannya anu ulah kurang dihilapkan jadi sabada orang barang tuang barang lete ulah hilap maos alhamdulillah kek karawas sama upami orang terus terdamang ya. Terus segala ulah yang itu bakal kealaman semakin usia bertambah terasa tuangan leutin teh semakin dibatasi ya bakalah mah dahar sukro dahar naon teras teh nya kuat ya. Dahar lada teh nya kuat ya. Anu teras-teras teh kuat baheula mah aya namanya dahar angeun kacang nyendu dahar kangkung bayam aduh kana tuhur kana bitis ya, asam urat ya, itu sudah mulainya mulai terasa tuh ya itu supaya naonnya yang mengingatkan ya urang sakedeut deui urang bakal mulih kajati mulang rasa lamun ayeuna jelema teh sehat wae bres wae wah sigana mah dibatasi tuang leuwih kena tunduh wae teh segala dituangnya segala dile dile hoream nya tak ya nya kada sadar wae kada dirinya semakin tua akan semakin berkurangnya segala konsisten tadi antawis kahadean teh naon nu terakhir Imam Nawawi nyebatkeun diam adalah kebaikan ya cicing ge kahadean mentak nu cicing antepkeun tong dicare
si eta mah ngancicing bae cenanya tara nyarita alus kembali daripada piomongin mah mending hijinya ya. Berapa banyaknya hiji daerah hiji masyarakat jadi ayam tentrem karena lebah nu caricing ya ente ya cicing intinya diam pun adalah sebuah kebaikan kehadiran ketika orang tetiasa berbicara baik. Nabi Musa katampiti Abu Musa radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna ani Nabi sallallahu alaihi wasallam katampiti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadau ala kulli muslimin pikeun setiap jama muslim sodakotun sodakoh. Jadi pikeun setiap jama muslim teh cenah sok sodakoh tu diwajibkeun sodakoh teh. Mun muslim kudu sodakoh. Sodakoh teh ibu hartosna para bapak ya kebenaran. Sodakoh teh kan tinu sodakoh. Sodakoh teh kan jujur benar. Kenapa sodakoh disebut sodakoh? Karena sodakoh itu sebagai tanda kebenaran, kejujuran terhadap iman. Bukti sodakoh teh. Bukti dirina teh iman ka Allah, taat ka Allah, dibuktikeuna ku sodakoh. Jamun aya muslim teu sodakoh, palsu keimananana, bohong. Ya. Karena bukti keimanan mah kudu sodakoh, kudu berbuat baik. Berbuat baik. Pokok ku harta, mun teu bisa ku harta, kola. Eta sahabat tumaros, araita in lam yajid kum harasulullah cenah pami. Eta muslim teh teu gaduh keur sedekahna. Teu aya. Kumaha teh? Teu tiasa da teu sakapeung aya nya. Teu sadayana aya kan harta teh nya. Kola Nabi ngadawuh, ya malu biadaihi. Sok atuh beramal ku dirina usaha tuh ka itu teu boga mah gawe atuh buburuh tuh ka itu naon wae eta mah nya kene teu fayan fa nafsahu nepi ka bisa mere manfaat keur dirina sedekahkeun ka dirina wayata sedekah sesana sedekah mun teu sanggup usaha tuh naon wae gamal nya sadamal damanya naon wae. Narek manggul di lemur marek macu di kota marek naone babantu ungkat angkat ya markiran naone so nah, terus engke okay, bere manfaat ke dirina pami urang ikhtiar kan berarti aya hasil berarti asa mena barang tua barang leuleuh sehingga teu ngandeulkeun kasusahan waya tasaddaqu terus sedekah jadi saking wajibna sedekah maka diparentah ikhtiarnya berusaha pilari dunia. Kola eta sahabat tumaros deui araita kumaha numutkeun salira in lam yastati lamun teu mampu. Oh da saestu hoyong cenah damal teh da. Oh hese cenah teh aya nu maparin kasempetan. Yang sesah nu aya ge diparehaka cenah teh. Yeah. Kola yu'inu dzal haja bantu jama anu ngaboga kabutuhan. Almalhun numen almalhuf teh anu perlu bantuan iku tanaga jadi lamun teu bisa ku harta neangan harta ku cara halal teh aya maka sedekahna ku tanaga anu ngabutuhkeun bantuan ya tapi teu bisa mere ya yang buru bantuan tanah tanaga cenah kieu pangmenerkeun benerkeun pananukeun anukeun nah jadi yang termasuk kategori sedekah ge nyaeta ku tanaga ku jasa meureunnya kan jasa ge eta ge mun dinilaikeun mah kan jadi harta ya eta ge sama tapi ku tanaga teu dikomersilkeun sarua da jasa kita ke harta itu sebenarnya ya jasa ya kan sama ya. Tapi ulah dibayar atau mau dibayar mau orang bantuan tapi ngusnya menta atau beak cika tu kopi na atau leungit soda pahala na teh ku kopi cika tu rokok na atau leungit atau ku rokok na mantap ya. Namun urang rekonsisten karena ajaran mah
Nanti kang ngabantu tanya, apiu nih? Cuma kajian dari kabantu asal ayam kopi. Yo senalah hari teku artos maku kopi we kan sarwa tak ada duit teteh. Jeng roti. Ya un hayang pure sebenarnya maknanya benten pami anu dibantos nama parinnya itu benten. Kuma mun teu sanggup ku tanaga teu bisa da rumasa tanpa daksa atau rumasa daya keahlian. Rumantuan tanaga ge ari teu ahli mah da bisa mata ngalila keun gawe ge. Arwaita kuma numutkeun sarira in lam yastati lamun teu sanggup ya muru bil ma'ruf nitah kanu hade mere ide gagasan teu bisa migawe tapi urang punya ilmu tah ieu teh kerena mah kiata. Gawe teh kanita lumayan tanita ge gawe eta teh. Karena gini nya mun nita we eta mah bari prak-prakna henteu. Nah, nya beureun sanes teu hoyong prak-prakna nya tapi teu aya keah tapi ahlina teh dina ilmu punya pengalaman. Ya, siga pelatih kan dititah main mah teu bisa tapi punya pengalaman. Matak pemain terpusal kumaha ge butuh pelatih. Sorsan aja dititah main mah teu bisa, tapi kan pelatih punya pengalaman. Tah urang ge lamun teu bisa ku tanaga ku ilmu. Gagasan eta kerana mah kieu ieu. Tapi berdasarkan ilmu. Awil khair atawa kahadean. Sok nitah kana kahadean. Ya. Mun teu bisa kumaha? Kana kahadean teu bisa, tanaga teu bisa, ilmu teu boga, tanaga eueuh. Dari riwit geringan wae duit teu boga aduh 5000 pisan hirup teh yeuh duit teu boga tanaga teu aya ilmu komo deui kumaha teh araita in lam yafal kumaha lamun eta jaman teu tiasa nitah ka batu jadi teu bisa ngomunikasikeun kan aya jaman teh jadi ai teu bisa ngomunikasikeun aya teu bisa miwarana. Niatna mah gede, hayang A, hayang B, hayang C, hayang nita, tapi kadang ku salah paham teh kan jadi masalah. Acek Nabi yumsik tahan anis syari tinu kagorengan. Cicing tong migawe kagorengan. Ya, fa innaha shadaqatun eta ge. Tuh, jadi diam. Dari berbuat buruk adalah ya. Ya mata ukur diri urang. Teboga harta ku tanaga. Teboga tanaga ku ide gagasan. Teboga ide gagasan cicing. Ningali we. Eta mah ningali we gawe cicing. Cicing ge sodako. Ya kan setidaknya nu gawe lamun elo ningali kan semangatnya aya batur. Nilainya muttafaq alaih hadis riwayat Bukhari muslimnya jadi meres semangat eta teh meres semangat aya batur teh dulu aya tabi'in aminasa Said Al-Khudri 80 tahun milu perang ulama besar itu milu perang usah nah tuh cik usah malah calik we di bumi atuh 80 tahun milu keneh ngiring perang nyajana sim kuring ke apa sim kuring teh rumah sana sekolot rumah sadina perang teh teu bisa naon-naon tapi setidaknya kehadiran sim kuring teh mere teror semangat ka jalma muslim oge nyingsiunan jalma kafir lantaran nambahan jumlah ya tak minum ya tak ya saya tak mau ukur cicing minum kegiatan lumayan saya kira nemongkeun siar ya tak tong digeureukeun ya anggota sekolot geus teu bisa lumayan saya kira nambahan jum sesok hadir na kegiatan namun ayeuna nu setiap kegiatan teh kabeh nyarita mun dinu musyawarah sok atuh cok cari cing we nyarita atuh nah, kan rame atuh mal beres-beres maka PJ Alisa itu diapresiasi ku PC paling cepat segala ge paling gampang tahararese da teu seueur anu
Haus ente aratoheun teh. Mun di pajeun usahana sebagai ka sehat. Itu bari eueuh hasilna teh teh. Nah, jadi setidaknya nya walaupun teu tiasa naon-naon ge minimal hadir ge nembongkeun semangat. Memberi kekuatan. Jadi enggak apa-apa, ada orang pengajian, paminta ya petarasan tong sok maksakeun. Batur nanya maunya urang teu nanya, ya nah, kan bae bagian batur nu nanya, urang bagian nu henteuna gitu. Terus terjawab. Ya, ya. Ya kadang kan nah, jadi danu susah mah diam. Dia mah mah sekena diam, tibatan nyarita mah nya. Hayangna teh atuh le. Sok di nu HP-nya, nu buka grupnya. Hayangna teh komentar gitu. Bari geus geus kawakilan kudu di luhur oge okay, gitu, geus mere pendapat gitu. Itu ya. Nah, jadi tidak berbicara atau tidak berbuat buruk eta ge sodakoh keur dirina, dirina ge meunang sodakohnya. Salamet tinu kejahatan orang. Oda ge sodakoh keur anu sanes. Insyaallah. Muttafaq alaihi hadis riwayat Bukhari Muslim. Tasatrasna ayeuna bab berikutna al-iktisad fil ibadah. Jadi tidak boleh berlebihan dalam beribadah. Iktisad teh kedah tengah-tengah. Tidak terlalu keras akhirnya cepat bosan. Tidak terlalu kurang ya. Akhirnya pami urang kurang tidak akan menjadi naonnya tidak akan berdampak. Teu mere pangaruh. Kan ketaatan teh eta teh hakikatna mere ketenangan kepada jiwa. Upami dilakukan secara benar. Siga obat kan, obat pami terlalu keras tuh. Nah, overdosis kan pami kurang daya efek kana tubuh. Ya, misalnya takarana teh misalnya 2 tablet dalam 1 kali minum ari urang, 1 tablet itu kan efeknya moal aya. Tataat ge sama, lamun kurang jadi sahayuna moal aya dampak kana karakter, kana perbuatan. Pami dosis teuing, tinggi teuing cepat bosen kan, overdosis. Ya. Mata kedah tengah we. Tah agama urang teh agama terakhir Islam itu kan maksudnya umat Muhammad agama yang tengah-tengah. Pami umat-umat kapukur berlebihan dalam beribadah. Ya, di zaman Nabi Isa kan sampai yang itu nikah. Itu ajaran kan gitu. Ya, sampai ada yang mengharamkan dunia. Tak bahwa di zaman Nabi setelah Nabi Sadaya terutama itu kan penyimpangan orang Nasrani itu terlalu berlebihan beribadah. Maka nyun ieu semacam musala itu di tempat tinggi jadi jauh di masyarakat. Pentap puncak tinggi gitu. Maka geuning aya dulu ya kisah Jurej nu ahli ibadah itu kan jadi misah. Jadi mun ayeuna mah kan pami masjid mah bermasyarakat tapi orang-orang Nasrani dulu mah terpisah. Ahli ibadah Jurejnya itu kan memisahkan diri. Ibadah weh dulu itu. Ya tidak pernah sibuk itu dulu karena berlebih lebih ayanu kurang ting karena ibadah Yahudi itu mah Yahudi mah terlalu ambisi karena dunia segala dihalalkan supaya milik dunia ayana pedih sombong. Nah ini gambar matahari sama di tengah. Jadi dina ibadah ulah seperti Yahudi nu kurang oge ulah seperti Nas dina dunia pun sama. Ulah ambisi seperti Yahudi, ulah ditinggalkan seperti Nasrani. Jadi fungsi sedang-sedang teh supaya kontinu. Sok urang naik ka gunung ikan tidin, lompat disakalikeun. Atau urang misalna mau larinya sakalikeun lompat. Ya, henteu bertahap akan cedera. Ya, kan kram kaituna bo bos ngatak nangai siga tuang we ya. Tuang sok sakalikeun untuk sahwab sahwab sakalikeun jadi eta eta naon sok ge sama
Jadi ngawas dia ulah di tekar kemek ku ngalpoe ngaji. Karena ibu-ibu di isuk-isuk nepi ka sore. Ngaji nate getol itu. Itu apun tanya sanes si kuring ngawaga kirang sae. Nah, kena kirang kacerna karek jadi dia tu menang pangajian. San ka apa kan di dia ge. Ngus datang deui ka dieu. Di dieu ka dieu, ka dieu. Atak ya ya sen, diatur lah aturnya gitu ya. Jadi ulah sering-sering ting ya, sering-sering ting bahaya di zaman Nabi kan aya istri nyunkeun pangaosan jadwal pangaosan ku Nabi dibere saminggu sakali ibunya poe Kamis simpring lo mangga Rasul atuh mun tiasa mah langkung ti sakali menta nama maksa cek Nabi teh lain teh hayang cenah ibu bisi barosan. Nabi wae anu memberi ilmu nanya takut jamana bo besar atak ya ya jadi diatur aturnya ini ulah terlalu berlebihan. Nah, kenapa satu dalilnya ya Al-Qur'an surat Toha ya 1 sampai 2 ya. Bismillahirrahmanirrahim Toha ya. Jadi tong diwasolkeun cenah bismillahna teh karena surat Toha nya kada diwaqaf bismillahirrahmanirrahim waqaf toha tong wasal mun wasal kumaha bismillahirrahmanirrahim tuh jadi ni toha ma anzalna kami tenurunkeun alaika ka anjeun alqur'ana ya qur'an teh ditashqa supaya anjeun susah supaya anjeun hesen. Jadi isi Quran itu mudah, ngagampangkeun, ngagampilkeun supaya anjeun teu susah. Ternyata ajaran Islam itu ajaran nu mawa kamudahan. Tidak membuat orang susah. Urang nu ngahese-hese mah nya. Umroh itu 2 jam, 3 jam itu selesai. Nah, nepi ka 8 poe, 12 poe. Dunyana. Kudu anu perjalanan dunyana. Ya, kadang nanti 20 tahun, 30 tahun kan haji. Padahal kan ibadahnya hanya beberapa hari. Tapi ku aturan jamaah yes. Balik ka itu kudu pakaian anu, kudu moa oleh-oleh anu, kudu anu stres tuntunan. Pohoe kana ibadah. Da mikiran oleh-oleh. Ya. Itu fakta kan betul. Ya, kudu anu, mikiran nitip doa ditulis kabeh. Oh itu geus tawaf atawa geus sa'i marwah teh poho kan bingung nanti. Ya kepaksa tawaf sunat kadoan. Ya jadi berat kan ya. Sekarang kan ibadah berat ke zaman kiwari karena tadi. Nah, karena manusia. Padahal Quran itu mudah. Tidak untuk mensulitkan. Jadi Allah mere agama teh keur ngagampilkeun tina kahirupan supaya hidup teh mudah. Sok lihat ikhwan fillah ketika orang belum paham Quran sunah sabenerna. Lihat orang-orang tua kita dulu bahkan urang ge ngalama ibadah melalui tradisi budaya. Baheula mah nya murek lebaran teh kudu anu kudu anu. Murek puasa kudu naon diangir baheula mah. Wajib teteh. Nah, murek lebaran kudu nyun A B C. Wah, sagala apa ya? Ya ketika budaya satunya, ketika berbicara budaya, wah segala jadi susah. Karena kan orang sudah paham Quran, sudah paham Sunnah kan, mudah ya. Entah kudu ngirim tuangan bahala masa ini atau apa, tapi kan dipaksakan. Ya, kudu ngirim anu santang, kirim ke anu. Bisa kampung kan itu seberapa orang atau? Ngabudahkeun lauk itu. Itu dibagi sakampung itu kayak meredek ke manehna balik kan kadang teu katuang ya kan mubadir kan ya maksudnya nyata eta jadi ketika ke budaya ke tradisi bukan ke agama nu benar jadi susah pertikahan sok ya diurang kan budayana atas budaya modernnya standing fartitea berdiri makanan harus A harus B harus C. Nah, itu ya ma anzalna alaikal qur'ana litashqa tidak untuk memberatkan.
Jadi agama teh lain keur ngahese-hese. Ya. Jadi mun hirup leuwih hese ku agama, aduh eta salah saha gitu nya. Dina Quran, yuridullahu bikumul yusra, Al-Baqarah, Allah mikahoyong kaaranyeun kagampilan teh. Wala yuridu bikumul, Allah teu mikahoyong anjeun kahese. Matak dina ibadah mah dinu kataatan samampuhna. Ikan ayat saum itu, saum itu memang berat, ya berat lah. Karena ngalatih jiwa, tapi lamun teu kuat, bukan. Mun sapar, ya, ah asa lungleng ya, buka. Da urang matara sok di dieu pam ibu ka Garut ka Tasik ka Ramadan sabuka tara. Tara apalah. Lebar ta urang makan lebar. Maksa Korea, hoream naon? Adoa, lebaran teh asa teu sah cenah mun teu tamat teh. Mun teu damang maksakeun eh padahal tos atos repotnya teu damang. Kajeun buka ukur minum obat tungkul ini lu puasa itu teh sehingga anu jaman nu istri nu hamil kan ya menyusui kan boleh berbuka tapi kalau sakapun mah sama itu teh ukur nu ewe ungkul sahur nami lu gitu teh ngewe tuang nate pas maghrib padahal ente nah jadi kadang kusikap urangnya jadi bener hawa padahal gak apa-apa nanti dosa ya. Nah, jadi yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikum matak safar. Kenapa dalam safar salat dikosor ya? Ngopat jadi dua. Duh urang makmum. Siga nu oh gawe wae sih. Pakedulan a opat teh tuh. Padahal Allah mere teh kumaha dibere kagampangan tidak diterima insyaallah. Ya? Udah. Ini agama tidak untuk jadi susah. Nah, biasanya anu susah mah anu nyimpang ya. Ya, anu sudon ka batur. Mata kan dulu aliran yang menyimpang dina ajaran Islam aliran pertama itu aliran Khawarij, aliran yang mengkafirkan orang lain, menuduh semua orang itu berdosa. Kafir kan capek pola pikir kitu mah nya. Ka batur sagala sudon. Salat malam hanya 11 rakaat. Tadi urang jadi 100 rakaat. Wali ieu mah 100 rakaat, wali ieu mah 200 rakaat. Eh wali 5 teh sarakaat rakaat. Anu dikir nepi ka saputing jeput. Nu maca dikir 2 jam, 3 jam, jam 12 karek beres saputing. Nanaonan eta? Ya. Atak Nabi kan pernah didatangi 3 orang. Datang ka Nabi, ngan Nabi juta aya di tepangan ku garwana Siti Aisyah. Ya, ayeuna anjeunna punya kesibukan ah abi mah rek ibadah, salat peuting, sapeuting jeput. Nu hiji mah rek saum unggal poe. Nu hiji mah moal nikah. Anu datang ku Nabi, Nabi datang dibejakeun dan dicarekan ku Nabi. Saya wae, aing wae mun rada cek Nabi itu. Nu paling takwa nya, nu paling soleh nya mun rek salat malam kulam heula. Ya, mun saum buka bahkan berkeluarga. Jadi kenangkan ya kuajaran is taya panginten ilmu ikhwan fiddin wa imakumullah. Adi urang kan di urang mah boleh seorang istri salat dengan hijabna dengan pakaianna. Ya, kan di sebagian mah asa teu sampurna lamun salat teu make. Ya. Unai di mana-mana ah, gue satu ada abis caya mau kena angkewe lah. Ini sulit kan? Kita kudu mau kena we kamar sehingga sholat kudu make sarung. Ya tidak asal tersampuna lah mau sholat manggau angguan lancingan teh. Padahal teh lancingan teh menang ngalewatnya anyar dipakai mata kini ini tan. Okay. Dibuka ya tadi mau sholat diporosot kan? Diganti ku sarung nusa bulan. Cok dan jarak enunya sih itu, ya. Ya, jadi sulit tuh kan. Nah, jadi ku agama, ku ilmu mah insya Allah jadi gampang. Mudah-mudahan ikhwan fiddin, ya janten pengajarannya, panggaing kanggo urang sedena, non rupian udah bikin, ku Rasulullah alaihi salatu wassalam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Qul qawli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.